Mohon atuh abdi dipayunnya ayo mah sareng mah. Mohon mangga. Iya abdi. Rencangan heula ieu ya teh rencang Kang. Karunya ada demit. Ngomong naon maneh bieu teh? Ngomong naon? Ngomong naon-naon di dinya. Ngabohong sia ka batu dorakan kitu hirup teh teh. Apaan tadi teh maneh teh dahar teh sing tuluy badeungeunana, aya enog, aya asin, aya daging, aya oseng teh. Ulah sok ngabohong, Brad. Ngalih rezeki teh. Naon? Terus tepuguh aki-aki ieu mah anjir. Mah tepuguh. Maksudna teu aya rencang teh anjir lain rencang dengan sangu sih teh. Tuh kumaha terus? Heueuh eta nyebutkeun urang ka jelema anu bieu teu aya rencang. Pedah we urang jeung jelema nu bieu mah teu pati akrab atuh. Pan ai bahasa teh kudu dibedakeun meureun kanu jeung nu akrab kanu jeung nu henteu. Nya bahasa lemas atuh rencang teh pan. Ya, ulah sok ngahiji-hiji bahasa, Brad. Rencang seteh, batur-batur. Nah, ini pajak-pajak teuing maneh mah aneh. Patengku kolot teh seteh. Ieu. Ieu tanda teu arti bahasa Sunda teh. Rencang teh batur. Deungeuna rencang di mana geus teh? Deungeuna. Ese anjir aya mamatahan kaki. Oh nya, dahar. Urang ke dahar. Mana euy baturna? Mah nyari kitu seteh. Batur mah ka batur. Deungeuna mah rencang mah deungeuna seteh. Sing bisa atuh bahasa teh ye kolot. Teh. Omongan. Ya nu geus salah kaprah teh nu kieu ya. Nah, salah kaprah sih. Ya heueuh atuh salah kaprah atuh. Bahasa Sunda teh kitu tah. Nu salah mah maneh ngabohong. Bajakeun dahar deungeuna. Masih laing ya anjing. Ieu aing Bandungan masih laing.